Film pendek by Original Sundanis Jangdo Entertainment. Dina hiji carita, aya hiji pemuda anu ngarandapan kabingungan. Tumanya dina jero hatena, naha bendera Indonesia merah putih warnana. Nah, hanya bendera Indonesia warna bet merah jeung putih. Nah, untuk kuning jeung biru wae nya mek cerah. Kunaon Rur? Jika nu bararengung kitu. Hirup mah bawa selawe atuh selebeo. Iya euy bingung. Nah, bendera Indonesia teh warna bet merah jeung putih. Padahal kan loba warna nu lain nu leuwih cerah. Nya teuing atuh. Teu apal da urang mah lain tukang bendera. Heueuh apal urang ge. Maneh mah lain tukang bendera. Maneh mah tukang kulub tuyul. Walah, kasep kieu diseka tukang kulub tuyul. Kela-kela, emang bisa kitu tuyul di kulub? Nya teuing atuh. Lamun kunti mah bisa dikerecek. Tuh, maneh mah ngajawabna teh ka mana we? Dasar turup termos. Kala kaseuri lain mikir. Nya bener oge. Nah, bendera Indonesia bet merah jeung putih. Nanya deui, pan urang ge teu apal, Ibo. Geus, ayeuna mah daripada parea-rea omong, mending tanyakeun ka Bah Komar. Kan Bah Komar mah jenius. Leuheung pinter maneh, Bo. Hayu ka Bah Komar. Cemon. Lanjut carita, pemuda anu bieuduaan ngejukjuk nepungan Bah Komar. Maksudna arek nanyakeun sajarah, naha bendera Indonesia warnana merah putih. Bubuy bulan sangrai bentang, panon poe di sasate. Unggal bulan abdi teang, unggal poe oge hade. Bah, Naon Sujang? hari Abah nuju naon? Keur kieu we Sujang ngahariring. Aya naon Sujang meni rareuwas? Iya, Bah, bade naroskeun. Nah, hanya bendera Indonesia teh merah putih. Aeh si Sujang. Udah korat teh meni teu apal. Nya Bah, matak naroskeun ka Abah ge kan terang. Ieu Sujang. Hari merahna teh berani. Oh, berarti kudu gelut meureun unggal poe. Har Sujang, lain hartina wani teh kudu gelut. Tapi wani ngajalankeun hirup anu benar. Oh, gitu Bah. Hari putihna Putihna teh suci. Oh, berarti ibak teh saena 5 kali atuh Bah sehari teh. Ratu eta mah Sujang. Ai mandi mah eta mah nya bersih. Ari suci mah jauh tina ngajalankeun anu salah. Oh, nya atuh Bah, hatur nuhun. Mangga atuh Bah. Ari eta bandera atuh rek dikamanakeun. Bade disimpen we di bumi Bah. Har lain kitu mah digagangan. Ajakan barudak kibarkeun di gunung. Kan sakedeung deui 17 Agustus. Nya atuh Bah. Yeuh atuh Sujang. Awina mah aya. Kela atuh tungguan. Iya Bah awina. Nya atuh nuhun. Nya atuh jung. Didoakeun cing salamet. Nya Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sujang. Kacaritakeun deui preman anu kasohor di RW 3. Diuk dipencetan ku anak buahna. Maksudna keur neangan mangsa
Da gening kitu gawena ngan saukur ngarugikeun kanu jadi sewang-sewang. Pencetan anu bener atuh. Siap-siap bos. Tah kitu kakaragenaheun. Ojan teh ya atuh. Bos, cewek cantik bos. Godain bos. Batuk. Hai cewek, godain kita dong. Godain. Boga naon maneh wanian ngaheurean urang. Nya gaduh cinta yang tulus atuh Neng. Yei yeuh dangukeun. Emang wareg kitu ngamam cinta. Tong galak atuh Neng. Geus, buyur mah cicing. Emang moal wareg mah Neng, tapi kan happy. Nya happy. Betung we busung lapar. Si bos ditincak. Gandeng maneh. Hayang diparabkeun ka buaya. Boga anak buah kieu patut. Sabar bos, kan obos teh boga penyakit rorombeheun. Hayang maot ambek-ambekan wae. Oh iya, aku poho. Bos, mangsa bos. Braksi. Minta duit. Naon maneh minta duit? Emang urang bapa maneh? Sikat. Siap bos. Ting tarik atuh, jiga nu candahar wae. Kuat bos, jigana daharna semen. Cikilik-kilik. Kuing ieu mah. Sok maju ka dieu. Rame euy. Ieu mah kuat. Kabur. Kabur bos. Akhirna si preman taluh ku pamuda anu loba pangartina, tapi manehna teu nembongkeun saeutik oge pangartina. Da manehna mah teu ujub tea. Urang balik deui kanu lalakon pamuda anu duaan tadi, anu arek ngibarkeun bandera tea. Rek dipasangkeun moal bendera teh. Dicecekel we hayo. Ya atuh pangnyekelankeun gagangna. Mana atuh dieukeun? Taliana rada pagihan atuh. Tah hiji deui tah taliana. Kumaneh we atuh hiji deui mah. Heueuh atuh. Tah geus beres geuningan. Heueuh atuh hayu urang ka gunung teh. Hayu. Aman bos, aman. Aman masya buyur. Ingat bos, rorombeheun. Oh iya, saya poho. Kela enggak cicing heula. Kumaha itu aya preman? Ah, malah naon meureun. Hayu. Maneh mah beurangan. Mun aya nanaon manehnya nu tanggung jawab. Hayu. Parunten A. Kamarana maneh. Ah iya we bade ka gunung ngibarkeun bendera. Pajak lah bos, pajak. Alah sia teh kumaha? Cicing. Kaulah ngilu. Si bos, lain mah pajak kalakang ngilu. Ieu mah beda. Ieu mah urusan jeung negara. Cicing sia buyur. Ingat bos, rorombeheun bos. Rorombeheun. Moal anu modar ku rorombeheun mah. Hayu atuh ah. Tuh, Teng, teu naon cik urang ge. Ah siah tadi mau papareket nyekelan. Henteu ketang A abi mah. Geus hayu. Yur, milu yur. Ayo atuh bos. Akod atuh. Akod. Hayu. Asik. Tuh Teng, aya jelema deui, ajakan hayu atuh. Heueuh, ajak mah ajak weh. Bos, bahaya bos. Itu mah anu teas teh nu daharna semen. Cicing. Ulah nyerikeun sieun. Da sieun atuh bos. Cicing buyur. A bade ngiring A. Kamarana. Ieu bade ngibarkeun bendera di gunung. Hayu.
Har, ieu mah nu tadi teh sanes. Muhun A. Hayu atuh sarang. Hayu A. Hah bos, tenan naon geuningan bos? Aman, toleransi meureunnan 17 Agustus. Hayu atuh hayu. Ayo. Tanah airku tidak kulupakan, kan terkenal selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Pada bendera merah putih. Semangat! Siap! Mung sakitu carita pamuda anu garde kurasa nasionalisme. Jadi dina lalakon ieu rek saha wae, rek jelema biasa, rek preman, rek kolot atawa pemudana, ari rasa nasionalisme mah kudu boga, temandang harta, tahta jeung jabatan. Hatur nuhun. Hapunten dina samudaya kalepatan anu masih keneh hoyong nonton film pendekna dibuka wae dina YouTube-na nami channelna Original Sundanis. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.